hukum anu teu dicaritakeun. Maskut anhu teh hukum anu direpehkeun. Ma eta perkara kana kabuktosan naon al maskut neungeulna ka indung bapa. Al mafhumi anu dipaham min qaulihi ta'ala tina dawuhan Allah ta'ala nyebutlah kamafhum tina pala takullahu ma'upin haramna neungeul ka indung bapa. Wa kamani ihroki malil yatama jeung seperti haramna duru ke harta yatim min qaulihi ta'ala tina dawuhan Allah ta'ala innal ladzina yakuluna amwalal yatama dzulma. Innal ladzina sanyanya jalma-jalma yakuluna anu ngadalahar ieu ladina amwalal yatama kana pirang-pirang harta yatim dulman barianan dolim. Innama yakuluna eta pastina wungkul ngadalahar ieu ladina fi butunihim dina beuteung-beuteungna ladina naron kana neraka. Dina mantuk anu haram teh ngadahar harta yatim mantukna. Innal ladzina yakuluna amwalal yatam. Kayak kumaha lamun diduruk oman harta yatim teh lain didahar. Sarua diduruk, dipalidkeun, ditimbun dina pada naon ngaruksak harta yatim dahar wungkul. Diduruk, dipalidkeun, ditimbun sakabeh warna ngaruksak kana harta yatim itu diharamkan. Kadua wa mafhumul mukhalafati sareng aya mafhum mukhalafah. Wa huwa ari mafhum mukhalafah ma eta perkara kana anu kabukti maskut anhu hukum anu direpehkeun, hukum anu teu dicaritakeun. Pan eta anu nyulayaan lil mantuk bih kana hukum anu diucapkeun. Makanal maskut anhu mukhalifan lil mantuk bih perkara anu kabuktosan hukum anu teu dicaritakeun nyulayaan kana hukum anu diucapkeun. Kadami wujud di zakat sapertos teu ayana wajib zakat alal maklufati kana doma anu diparaban. Maksudna diparaban teh dipangaritkeun bogana neangan juput. Al-mafhumi anu dipaham min qauli tina dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi saimatil gonami zakatun. Bisa imatil gonam eta tetep dina doma anu diabur. Zakatun ari wajib zakat. Mafhum mukhalafahna doma anu dipangaritkeun kunu bogana di kurungan bahkan oman eta mah teu wajib zakat. Hukum anu aya dina maskut hukum anu teu dicaritakeun nyulayaan kana hukum anu diucapkeun.
Wa adamil haji jeung seperti teu ayana kawajiban ibadah haji fi goeri ashurin ma'lumatin dina lian ti pirang-pirang bulan anu ditangtukeun. Qala ngadau Allah Ta'ala al-haju ashuru ma'lumat. Al-haju ari pagawean ibadah haji ashurun eta pirang-pirang bulan maklumat anu ditangtukeun. Di luar ashurul maklumat teu aya kewajiban ibadah haji. Katilu contohna deui wajawajil baik jeung seperti menangna jual beli yaumal jum'ati dina poenan jumaahan idza lam yu'adzin di mana-mana teu adan saha muadzinun jalma anu adan. Menangna jual beli dina poenan Jum'ah di mana-mana can aya anu adan atawa geus beres anu jumaahan. Idza nudiya li sholati mi yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'a. Idza nudiya di mana-mana digero naon li sholati pikeun salat mi yaumil jum'ati tina poenan Jum'ah. Pas'au mangka kudu gura-giru aranjeun kabeh ila dzikrillah kana salat Jum'ah. Wadzaru jeung kudu ninggalkeun aranjeun kabeh al bai'a kana jual beli ieu teh dina nalika aya adan Jum'ah. Kayak kumalamun geus atawa can aya adan atawa geus beres adana tek eta mah meunang jual beli. Alma bahasu tasiu ari bahasan anu kasalapan. Pipilih sohibi syariati eta tetep dina padamelan anu ngagaduhan syariat. Tegesna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pilun nabiyyi ari padamelan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La yakhlu eta teu kosong ieu pilun Nabi ima ayakuna boh yen kabuktosan pilun Nabi ala wajhil kurbati eta netepan kana jalan deheus wa taati tegesna jalan taat. Hiji pada melan Nabi ala wajhil kurbah wa taat. Kadua awla yakuna atawa yen teu kabuktosan fi'lu ala wajhil kurbah. Awla yakuna atawa kaduana teu kabuktosan fi'lu Nabi eta wajhil kurbah. Dua kahiji pain kana atu lamun bae kabuktosan fi'lu Nabi ala wajhil kurbati eta netepan kana jalan deheus wa taati tegasna jalan taat eta tafsil. Pain kana atu lamun bae kabuktosan ieu fi'lu Nabi ala wajhil kurbati eta netepan kana jalan deheus wa taati tegasna jalan taat eta tafsil. Tafsilan kahiji
fa indala atuh lamun bae nuduhkeun naon adalilu dalil alal ikhtisos kana nangtukeun bihi kana nabi humila tah dipanteskeun ieu fi'lun nabi alal ikhtisos kana tangtu kana nabi. Tafsilan kahiji lamun bae pada melan nabi aya dalil anu nuduhkeun khususiat kanggo nabi maka eta pada melan panteskeun kanggo nabi wungkul umatna ulah miluan kaziyadatin sepertos tambah-tambah pin nikahi dina nikah ala arba'ini suatin kaopat pirang-pirang istri eta khususiat kanggo nabi umat nama ulah opat maksimal. Bangkihu ma tobalakum minan nisa'i masna wa sulasa waruba. Bangkihu pe karawin aranjin kabeh mah ka awewe toba anu gelis ieu mah lakum ceuk aranjeun kabeh ulah gelis cek batur man. Tapi kudu gelis ceuk aranjeun, gelis ceuk urang. Kena cek batur leuwih gelis oge. Saceuk urang gelis. Minan nisa ti pirang-pirang istri masna 2 sewang. Wasulasa 3 sewang, warubaa 4 sewang. Yang umat eta Wan Ibni Umar jeung katampiti Ibnu Umar pola nyarios Ibnu Umar aslama asub Islam saha goelan asa kopi watah tahu jeung eta tetep di bawaheun ieu goelan asratu niswatin ari 10 pamajikan 10 pamajikan jahiliyah di zaman jahiliyah paslamna tuluy arasub Islam ieu asrun niswatin mau sartana goelan pamaro marentah nabi huka goelan sallallahu alaihi wasallam ayah taro kana yen milih kang je goelan minhune ti ieu asron niswatin arbaan kaopat cek nabi hadisna amsik arbaan wa pariksa irahuna tulis hadisna amsik arbaan wa farik sairahunna amsik saur nabi kudu nahan anjeun arbaan ka 4 awewe sok pilih we manusia anu mana we wa pariq jeung kudu anjeun misah anjeun sairahunna kasasesana ieu anu 10 sesatin 4 berarti genep pisah. Rawa ngariwayatkeun hukana hadis Ahmad Imam Ahmad wa Ibnu Majah wa Tirmidzi jeung Imam Tirmidzi. Kadua wa ilam yadullah jeung lamun bae teu nuduhkeun naon adalilu dalil alal ihtisos kana nangtukeun bihi ka nabi lamun teu aya dalil anu nuduhkeun khususiat pada melan kanggo nabi layak tasu maka tentang tu ieu fi'lu nabi bi ka kangjeng nabi fi'il qurbah mah
tu makan tetang tu ieu fi'lul qurba bihi kanabi bal tu sariku balik tak babarengan ku kakangjing nabi pihi dina ieu fi'lul qurba saha ummatuhu umat nabi. Lamun teu aya dalil anu nuduhkeun bahwa ieu padamelan khusus kanggo nabi, maka umatna babarengan jeung nabi. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. La yakin kod nyata kana kabuktian lakum eta tetepikeun aranjeun kabeh. Di Rasulillah di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naon uswatun tuturkeun hasanatun anu alus. Walidalika jeung kunaran wa ilam yadula qalu nyarios ulama-ulama al aslu fi af'alin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam al iktida'u. Al aslu ari asal al aslu ari fi af'alin nabiyyi dina pirang-pirang padamelan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al iktida'u tuturkeun ilame kajaba perkara dala anu nuduhkeun naon adalilu dalil alal irtisos kana tangtu bihi ka Kangjeng Nabi. Al-mabahasul asyiru ari bahasan anu ka-10 fi ikrori sahibun nabiyyi ari pangantep Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngantep ala kaulin kana hiji cariosan min ahadin ti salah seorang sahabat. Kakaulihi eta tetep sepertos dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cariosan hiji sahabat kadang ku Nabi bari Nabi ngantep kana eta cariosan maka kaya-kaya cariosan Kangjeng Nabi wae. Cariosan hiji sahabat kadang ku Nabi ngantep kana eta cariosan maka eta kaya-kaya cariosan Nabi wae dina pada bayan kana meunangna. Iqraruhu ari ngantepna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alal fi'li kana hiji pagawean min ahadin ti hiji sahabat kapilihi eta tetep sepertos padamelan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padamelan sahabat kauningan Nabi kana eta padamelan maka kaya-kaya padamelan Nabi wae dina pada bayan kana meunangna. Naon sababna? Li'annahu karena sayaktosna Nabi eta pagawean. Misalu dalika ari contona itu ikror. Iqraruhu eta ngantepna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakrin ka Abu Bakar.
ala kaulihi kana dawuhan Abu Bakar radhiyallahu anhu bi'ito isal bil qatil kana mikeun rampasan jalma anu dipaehan kafir qatilna liqatilihi pikeun muslim anu maehan ka eta qatil bi'ito isal bil qatil kana mikeun rampasan salap terampasan lain gonimahnya kana mikeun harta rampasan kafir anu dipaehan liqatilihi kanu maehan ka eta qatil cek Abu Bakar kieu sahabae ti golongan muslim anu bisa maehan ka kafir ke waktu perang, maka harta rampasanana milik jalma nu maehan. Kadang dengeureukeun tah cariosan Abu Bakar kaya-kaya cariosan Nabi wae dina pada bayan kana meunang. Kedua, wa iqraruhu sareng ngantepna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Khalid bin Walid ka Khalid bin Walid radhiyallahu anhu al aqlidob kana nuang bayawak. Khalid bin Walid panglima perang tas perang katingali ku Nabi nuju nyate bayawak ceplak aduh di pinggir Cimulu ini diantep ku Nabi tadi genggeureun keran lid ieu bayawa ku si rawas bade ku siap ka dieu dua pangang deui si Khalid tanuduhkeun kana meunangna jeung halalna bayawa. Setik nyimpang mannya bayawak teh aya dua man hiji aya dob teh bayawak padang pasir kadua aya warol mah bayawak anu hirup di darat hirup di jai model bayawak di urang tah warol bayawak anu seperti di haram sabab kaasupkeun naon amfibi dua alam hiji hirupna di alam nyata kalau di alam gaib haram warol mah haram bayawak mah di urang haram wame sareng ari perkara uila anu dipidamel ieu me aume atawa perkara kila anu diucapkeun me bigoeri majlisihi dina lian majlis Kangjeng Nabi walima jeung uninga Nabi bihi kana ieu me walam yunkir bari teu inkar Nabi hukana ieu me pahukmuhu mangka ari hukuman ieu mah hukmu ma eta hukuman seperti hukuman perkara lisihi di majelis Kangjeng Nabi pagawean atawa cariosan seorang sahabat di luar majelis Nabi pagawean atawa cariosan sahabat di luar majelis Nabi lajeng aya watos ka Nabi ku Nabi teu digeunggeureurkeun maka kaya-kaya
eta anu dipidamel di payuneun Nabi wae dina pada bayan kana meunangna. Kailmihi sapertos uningana Kangjeng Nabi sallallahu Abi Bakrin. Karena sumpah Abu Bakar radhiyallahu anhu, Abu Bakar sumpah. Sumpah nate dilian majelis Nabi. Abu Bakar ge anehu layakulu ato'am fi waqti guedihi. Sayatosna Abu Bakar layakulu eta moal tuang Abu Bakar atau eme kana tuangin pi waktu guedihi dina waktu sebendun Abu Bakar. Abu Bakar sumpah demi Allah demi Rasulullah salagi kaula keur kaayaan godog keur kaayaan ambek maka kaula moal barang dahar cik Abu Bakar. Sumakala lajeng tuang Abu Bakar. 5 karena aya perkara roa anu ningali Abu Bakar al akla kana tuangeun koeron kanu leuwih sae. Datang adrai itu Sumedang mana tahu Sumedang karesepna Abu Bakar kana tahu Sumedang keur amak dituang Abu Bakar. Ta ieu teh kadang ku Nabi sanaos teu dipidamel di payuneun Nabi payus tapadu mangka di ala paedah minhu tina ieu hadis naon jawajul hanes meunangna ngalanggar sumpah. Meunangna katarajang sumpah, meunangna ngalanggar sumpah balna buhu balita sunat ieu hanes. Badal halpi dina sabada sumpah ida kana di mana-mana kabuktosan hanes teh khairat leuwih alus bahkan sunat ngalanggar sumpah. Cek elan teh sumpah demi Allah demi Rasulullah. Salagi kaula masantren duda tilu moal boga kabogoh ka santri duda tilu karasa nyeri nek diputuskeun ae. Moal. Moal. Demi Allah demi Rasulullah. Sebenarnya itu 2 tahun lah ke asain rada heran-heran segala teh. Ieu daekeun ka urang. Wah, pi masalah atuh nih ya Allah sia. Di istikhorohan oge mutiara nu datangna ge. Kumaha tah sumpah kitu kan. Langgar sumpah pek langgar sumpah. Ngan wajib naon? Kiparat sumpah. Jadi lamun ngalanggar sumpah demi kebaikan itu alus. Dengan catatan wajib naon? Kiparat sumpah. Sediolannya kita ngobrol itu alma bahasul hadiah asal